Bagian ti dusun mana ya teh? Tangkolo. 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 Yo. Heeh. Yo. Pinuh deui bae nya, pinuhnya. Eh, seungit ya geram ambe. Ada. Aduh. Ampun, ting da aing geus ngambuan sagala. Oh, dikasih dia heeh. Ulah sok sagala ting diambuan. Dian, Dian. Ulah sok sagala ting diambuan. Dian teh bos kayu, Din. Kan ngajual Albi gitu ya. Bisi Mang Aep pernah ngajual jati. Moal. Dah. Ulahnya ulah dijualan. Itu na karung naon ya, Din? Aduh. Babi dah heeh. Eh, ulah sok buah babi. Da mana ada di leuweung ieu. Kapan babi tah nu keur dieu ke depak. Mana? Oh, eta nya, aduh, ceng disebut babi itu. Eh, dusuna ampun. Oh, oh, aing mah rame moal rame ieu. Benar, oh Pudino mah rame. Pokokna oh, oh si Dian nu pale eh nu tah moal kayu pokokna mah. Udah teh beli lah kali ya. Manggih ngopi tadi. Di dusun Tangkolo manggih ngopi. Din, Ada di warung ah. di Pasianon tadi juga menang panta sagala pan. Menang pantanya. Eta alungkeun ka dieu nu kitu mah. Sang lumayan, lumayanan. Hurung teh tadi jero hurung teh. Tong ditindihan ke tengahna ka sisi we ngabahekeunna, ngalungkeunna ka pinggir. Duh, da teu kaope aing ningali awewe teh kana hui di hui deui. Anu liwat teh. Kumaha lalaki nu enteng. Eh sanahan pakuun nah ada jakeun ada dudukan ku aing. Itu salakina tuh nyerenteng kumaha? Nah tuh ku aing dibebaskeun jeung awena ku aing mah. Lalawora.